Para mitra kaum Dangu, menujung tepang Dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca badhe neraskeun hanca dongeng muka tunda carios nyambung judulna Duriat Kabawa Ajal. Ieu dongeng karangan Koswara. Hampir sok gailap-gailap surting pengarang karangan Koswara dincak bagian ke-57. Kena perasaan awewe sok sikit napar. Sok beda karasana ku hake lamun salaki atau baka boga-boga deimu anyar. Tomboro ngejap terus terang kala sukma putih iu dalah saupamana susulun putan ge sok hanya abang teh kirang paos na tos gaduh pabacangan anyar ada wandelnya nenek margi kirang nyaksian laras-laras hari dindana repot-repot di kebon abang teh. Namun upami leres ya maupun anak tu juga hilapkan ini kalian leres gaduh nu anyar mugi we neneng sing sabar panginten jajan jodoh na kitu da anyak ieu sumuhun neneng salasna amu teh bingah ku aya napun anak bade nikah sareng neneng teh nu ku amu tos kaunia kaya nu saleresna namun seug saupami tama leres pun anak tos gaduh nu anyar amu tos teu tiasa ngulah-ngulah tanapi nyarek-nyarek deulis nyemutkeun sukma teh tos tiasa nantoskeun panilihna nyalira tos dewasa najan karasa beulat jeung heuring kuletah teu burung ambu emeh nyarita susubanan hal eta kahartieun ku Nyi Imas najan tangtu ku Nyi Imas karasana bakal pohara peurih abah sareng ambu abdi mah nanti kana ieu kaayaan kalian abdi moal bade ngalepatkeun sasaha panginten tos kieu we nasib abdi ayeuna patalikan sukmana ge panginten. Teu aya kalerasan abdi tos ngadugikeun pamaksa dan abdi pangna ayeuna nepangan. Abdi coba dewa langsung we abah ambu permios atuh. Jung Nyi Imas nangtung bari song sasalaman ka ambu emeh. Nah, atuh engga-engga teuing atuh neneng matak naon atuh teras we ngawengi di dieu hawatos mulih ayeuna mah mangkaling nyalira. Tos wengi deui ieu teh. Sarios bade wangsul ambu daludeung. Abah mangga tuh di kantun abdi bari ka Bandung deui. Sok Nyi Imas bada basa sasalaman ka Badira manehna pamitan. Padahal mah enjing deui we aduh neneng mang abah deui teh. Sarios bade wangsul ayeuna abah dalami-lami ge ukur namihan ka sedih kanggo abdi mah. Nyi Imas ngajan pada nyari. Tapi keukeuh-keukeuh manehna harita keneh rek bali. Nya geus kitu mah teu bisa najar kumaha deui Badira jeung ambu emeh. Lintang tinggi dinan ka Nyi Imas murek mulang. Nyi Imas dijajapkeun kaburuan nepi ka asupna di ka jero mobil sedan.
Tekung silila geleser, mobil sedan tengah geleser maju, buki lila buki jauh, ningalkeun imah Nabi Bahdir. Bahdira jeung Ambu Eme saditinggalkeunana ku Nyi Imas. Gawenangan pating hariul wae siga nu bener-bener ngarasa bingung kudu kumaha pilampaheun. Pantang nama najan kumaha maranehna ngarasa watir jeung karunya oge ka Nyi Imas. Jauh-jauh ti Bandung datang ka Ciulur rek nepungan sukma, rek teh sukma kalakang ngejar. Indit bari teu bebeja heula ka sasaha, kara karasa karampa kumaha samagaanna teh Nyi Imas. Kalinya teh Nyi Imas hayang sosonoan meureun ti ditu namanya pedah sukma heubeul. Eueuh datang ka Bandung ari sukmana teh kalakang ngejar nya. Oh, memang kami ge karunya aduh ye. Ku ayana Nyi Imas kitu teh. Halahnya, aduh sukma, sukma. Padahal lamun sakira rek ieu kajadian madak naon, tibareto nolak mung kawin ka Nyi Imas. Ieu mah kumaha, sagarupa geus puguh waktu kawinan geus jelas poena, tanggalna geus puguh waktuna hayoh deui. Kalah megatkeun kitu wae. Sukma, sukma aya-aya wae, maneh mah atuh nyeun pikiranan batur. Kamana si Ujang ayeuna? Nyoteuy teu nyaho Abah mah. Tong kitu ka babakan peuneuy mah nepung ka Nyi Sari. Kitu bisa jadi. Aduh hay. Urang kudu buragiru ka Bandung ngabejaan ka Nyangnana jeung ka Jing Wiwi supaya maranehna teu arbarbeun kitu da. Sakalian jeung kasepuhna Neng Imas puguhkeun bisi ngarep-ngarep tulus ka kawin. Jabati kitu sakalian urang kanenga ka ieu ka Bu Mariati nanya teh cenah teu damel. Kumaha mun urang isukana tu ka Bandungna ye? Jeung amuna lah ala bungu lah jeung hitung-hitung jalan-jalan we jeung amuna tu kumaha deh teu. Kadina ngaroream tapi memang bener ngalah pugu lah. Kalau jeung amu kitu naon diajak ka Bandung? Bahdira. Jeung Ambu emeh tungtungna mah sapamadegan yen dina poe isuk maranehna rek ka Bandung sajabana timuguhkeun ka Ayan Sukma atawa ngabejakeun ka Ayan Sukma ka Mang Nana jeung ka Nyi Wiwi. Nyata adi maranehna oge ngalayan ka Bu Mariati nukeur teu damang jabati eta hayang ngajelaskeun ka sepuhna Nyi Imas ngeunaan ka Ayan Sukma mangsa ayeuna yen Sukma geus gembleng moal tulus kawin ka Nyi Imas lantaran Sukma tulus kawina teh nya eta rek ka Nyi Sari lanceukna Neng Yanti almarhumah di sejen tempat kacaturkeun ka Ayan Sukma manehna dina ngejat ningalkeun Imas. Imah teh lantaran ngarasa ngewa jeung ijin nempo beungeut Nyi Imas. Taya lianu ditujuna nyaeta ka Imah Nyi Sari di babakan peundeuy. Kabeneran harita padulah jeung Bumimi menitos karulem. Atuh jongjon antara Sukma jeung Nyi Sari bisa ngobrol paduduaan. Silih kenalkeun rasa katresna jeung kacinta di antara maranehna duaan. Diuk dina korsi panjang dina teras Imah meni pagegeye. Bangun anu embung. Pisah deui siga nu embung paenggang deui. Kaayaan antara Sukma jeung Nyi Sari lir gula jeung peueut. Lir gula jeung amisna siga nu teu bisa dipisahkeun deui. Keur jongjon paduduaan ngobrol bari bangun anu geugeut neumeumeumeut naker. Geleser kaburuan gedong aya mobil nyampeurkeun. Reg eureun berai panto muka. Langeor aya mojang kaluar tetela pisan Nyi Imas. Jenang tung ngadeukeuteun lawang panto mobil. Dari panoran neuteup mencerong kana teras gedong, nempo nukeur pagegeye duaan. Nyi Sari jeung Sukma mimitina bangun anu reuwas wéré hareupeunana aya Nyi Imas. Tapi lila-lila mah bisa ngawasa perasaan. Malah keur Sukma nu aya mah ambek ka Nyi Imas, bongan make datang ka dinya sagala rupa, make nyampeurkeun sagala. Nyi Sari tadina mah rek kaburuan. Rek nyampir ke Nyi Imas malah kumaneh narek di aku sina kajero. Najan kumaha maneh na hayang nyaho kena sikep na Nyi Imas. Nugas bisa nangihan maneh na nukir sosono anjing Sukma. Sedengken Sukma gawe nanantung mah bari mencerong ka Nyi Imas. Ku Nyi Imas karasayen Sukma si ganu pohara ngewawin anak ka maneh na. Mencerong si ganu ijid, si ganu nempo nugele. Nyel amak de ngewat campuro dina hate Nyi Imas. Leuwih amak tibatan biasana katempo Nyi Sari rek nyampeurkeun ka manehna. Ku kituna gagancangan Nyi Isap Aji Mas asup deui ka jero mobil. Geleser mobil maju ngageleser kawetankeun. Sanggeus harita teh para mitra dipengkolkeun. Malahan pantes lamun Imas mawa mobilna.
Jing dibarengan kurasa amak hawa nafsu lantaran mobil lumpat tarik naker, sok sana jan jalan taringul. Sakedeung Nyi Imas geus eueuh mobil geus jauh ningalkeun lembur babakan peundeuy. Sanggeus mobil Nyi Imas eueuh Nyi Sari ngajak Sukma ka jero imah. Sukma mungeun majarkeun tengarinah di luar, tiis jeung resep ningali baranang ngabentang-bentang nu jadi papaes langit dina peuting ayeuna. Kumaha Kang? Nyi Imas amekeun ka akangnya. Manehna gancang ngejat bawa mobil digancangkeun. Nanti kaduhung akan dipangejatkan ku Nyi Imas. Cek Nyi Sari ngolongan hati Sukma. Kawas nu hayang nyaho isi hati Sukma nu sabenerna. Nah, make kaduhung segala, Sar. Nu aya mah puas, nu aya lah nyan. Bungan manehna nutur-nutur terus ka akang. Tadi manehna ka imah akang, ayeuna ka dieu. Atuh, manehna nuturkeun. Pas nu hayang yakin we kana kaayaan akang jeung Sari. Nyan akang mah. Boro-boro kakak duhung gak karena nampo banget lagi. Ih, carila cing namun ini kaya jika nini weh peot. Tak kila pika iji dina kerhi. Sukma ngomong di barengan ku bibir gidigan segala rupa. Memang jeng nyana harita paramitro katempona ku Sukma banget Nyi Imas taya bedana jeng banget saurang nini-nini. Nya peotnya karijut oge katempona. Bet sigan lobat senangan bener-bener mata kerujit jeng ijid katempona. Kumaha abah teh saurna bade ka dieu nyuhunkeun abdi ka apasan ka ibu kangring jajan cuping bae nya panginten enjing ka dieuna pamitu enjing nya pageto margi saur abah baris engga-enggalan cenah cumping ka dieu ka ngalamar nyai mung panginten nuju ngemutkeun kanggo panglamarna heula pala cumping mah cumping atuh kan geus teu kedang ngemutkeun naon-naon komo mah ke ngemutkeun kanggo ngalamarna sagala rupi mah. Abdi mah teu ngaharepkeun dilamar naon-naon, sareng teu kedah ngarosan heula sagala rupi. Kalau mah langsung mah nikah sabaris engga resmi di antawis urang tiasa ngahiji nya, Kang nya. Namun daun kasabata tu Sar, pami sumping kitu bae mah barikeun naon teh keupat ngadaleungdang. Isin atuh cek Sukma bari nyarengeh seuri nyaritana. Urang kalabat jua di matos tunduh. Kang ada wangsul atuh di atas bumi. Di kantunya Sukma junangtung tapi gancang leungeuna dirawel ku Nyi Sari bari terus dibedol di jara bawa ka jero. Imah mah kebali muli sagala mantak nangku lemeh di dieu dalah lega, Kang. Ieu atuh nya. Mamah naon-naon ibu sanapa? Mah make naon-naon sagala rupi da tos kantenan apan urang teh baris janten salaki sareng pamajikan. Tungtungna Sukma nurut diajak ka jero malah langsung ka enggon. Tuna kaayaan Sukma jeung Nyi Sari nu peuting harita. Keur sukabungah para mitra sadaya kacaturkeun lampah na Nyi Imas bawa ninjeng ambek dina mawa mobil teh sahayuna naker. Mobil dibawa lumpat satarikna keur rumah Ti Peuting. Arang langkah kendaraan jabati kitu mobil-mobil alus. Matak pantes lamun ukur 45 menit Nyi Imas geus datang ka Bandung. Pasukarta jeung Bu Maryati lain deui ngarasa heran. Kudatangan Nyi Imas peuting-peuting bari jeung sosoronganan eueuh nu maturan. Sadatangna ka Imas, Nyi Imas nyegruk ceurik dina lakuna nu jadi induk. Kabeneran ajan sakumaha ripuhna ge Bu Maryati bisa hudang ayeuna. Bu Maryati harita ngusapa Nyi Imas bari manehna ge nyurucudkeun cimata. Dina hatena geus ngabogaan sangkaan yen tangtu nu jadi anak teh meunang kasedih di Sumedangna. Tantu meunang katugenah dina ngoning nepungan ka Sukma. Atuh Pasukarta tibang ti mencerongwe kana jadi anak bari teu ngomong teu naon-naon. Tumanya dina hatena naha mangih naon atuh nu jadi anakna teh. Pangna datang-datang tuluy nyegruk ceuri. Tapi can langsung ditanyakeun ka jinisna, ngingetkeun karunya kakara datang kitu pamikir Pasukarta mah. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso. Thank you.
kaum dang. Bu Mariati sakumanu ka uning ngusapan Nyi Imas bari maneh nage harita nyurudutkeun Ci Panon. Dina hatena geus ngabogaan sangkaan yen tantu nu jadi anak meunang kasedih di Sumedana, tantu meunang katugenah dina ngoning nepungan ka Sukma. Atuh Pa Sukarta tibang ti mencerong kana jadi anak bari teu ngomong naon-naon. Tumanya dina hatena mangih naon nu jadi anak teh. Pangpangna datang kalinya terus nyegruk ceuri. Tapi can langsung ditanyakeun ka jinisna ngingetkeun karunya kakara datang, kitu pamikir Pa Sukarta. Imas mah jeung tibatang ki mah kajenting paeh we Bu, kajenting panok umur. Panok umur ge teu pasaran Bu. Cik Nyi Imas ngomong pegat-pegat bari jeung nyegruk ceuri Ci Panon taya saatna kaluar. Sing sabar geulis ulah sok aral subaha pamali anaki. Cing terangkeun ka ibu, naha mangih naon atuh hidup teh di bumi bahdira teh. Najan sangkaan mah geus aya tapi Bu Mariati hayang langsung ngadenge ti jinisna ngeunaan kajadian nu sanyatana. Nu geus tumiba ka alaman ku Nyi Imas. Kang Sukma, Bu. Kang Sukma. Kumaha kaayaan Sukma teh anaki? Kumaha kaayaan Sukma teh cing caritakeun. Ka bapa sing jelas ame bapa bisa mikiranana aya naon. Apa paingan manehna teu aya we ka dieu? Paingan teu we ka abdi. Paingan pangulas saliman deui ka Bandung. Geuning manehna teh. Tos aliman ka abdi apa? Tos aliman ka hidep kumaha geulis cing terangkeun ka ibu, ibu acan ngarti. Bu Mariati hayang leuwih yakin. Kang Sukma, terus bobo-bohan sereng jeung saha nyai? Jeung saha caritakeun kapa? Pa Sukarta jeung Bu Mariati neuteup seukeut antem kanu jadi anak. Sareng si Sari, nyeri hati abdi teh ibu, nyeri. Saur Nyi Imas ceurik ngagaur meni tarik nakal. Anaking, na yakin hidup kana kaayaan Sukma dumis bobo-bohan jeung Nyi Sari. Kade ulah sok sasangka-sangka naon teh, sasangka-sangkana. Buat teh ngripu meureunan mantuan kolotna di lemur pangna eueuh wae ka dieu teh. Nya anaking, yeuh ulah sok sungku sangka. Kade ulah nyangka teu puguh lamun can aya buktina. Can katempo ku Panon sorangan anaking. Lantaran temah na matak goreng teteh nyai. Hati-hati na keur ngomongna Bu Mariati jeung Pa Sukarta harita. Lantaran najan kumaha hate manehna henteu yakin lamun Sukma hahadean deui jeung awewe sejen. Ibu, apa abdi moal nyarios itu? Upami henteu yakin teu nyaksian ku Panon abdi pribadi. Oh, jadi katingali ku nyai yen bener Sukma geus hadean jeung awe sejen nyaeta jeung ngaran Nyi Sari teh. Kumaha nyai bener caritan apa mun bieu teh? Mas ibu, apa? Abdi teh kada kumaha tuh ibu? Apa nalangsa tuh ngarawai teh babandinganna? Sedih tuh ngarah teteh ibu. Sing sabar geuliskeun, urang puguhkeun ku ibu, urang uruskeun ku ibu. Ibu nu tadi nakeur geringge ngadak-ngadak cageur, ngadak-ngadak jag-jag gadeng nu jadi anak meunang ka nyeri, meunang ka peurih, meunang ka tugeunah hate. Ngomongna Bu Mariati ngageter tanah semu amak jeung keuheul anu eueuh babandinganna. Apa ge ngarasa tugeunah nyai? Teu sangka Sukma bakal kitu nyatana. Padahal mun moal tulus mah ngaharepkeun ka diri nyai matak naon datang ka dieu terang-terangan. Ngomong sing bener, aya paribasa atuh hade ku omong, goreng ku omong, basa mah teu kudu meuli. Lain ieu mah bet kitu peta perlu diontrog ku apa kaya kitu mah. Teu sangka lunguh nu sopan teh, lunguh tutut aya paribasana. Heeh. Tutut leumpangna ngarayap tapi pihak sawah sakotakan ka ider kabe. Aing mah nya anu perlu diontog kaya kitu mah ku apa?
Rustunyuh, nanti ngabu di ucing. Apa itu kena diontrog segarupi apa? Kau mau upami Kang Sukma nepi ka dicarekan masa upami nak margi. Mulai hasil nak ken bayi antep datos gitu nasib abdi. Jung Nyi Imas nantung lewas asup ka kamarna gebrug mebeutkeun maneh luhur kasur. Segeruk cirik bari sirah dibubrugan ku bantal jeung guguling. Saleos nu jadi anak gunterng we antara Pak Sukarta jeung Bu Mariati ngobrol dari anaker. Pamustunganana atawa kacinekanana isukan Pak Sukarta rek ngabejakeun ka aya nu jadi kaalaman. Kudu jadi anak kamangnana. Bari sakalian rek nanyakeun naha mangnana geus nyaon atawa acan kana kaayaan Sukma ayeuna. Mangnana jeung Biwiwi lain deui ngarasa heraneunana basa maranehna kadatangan ku Pak Sukarta. Asa teu percaya kana omongan Pak Sukarta, nerangkeun ka aya Nyi Imas anu memang meunang kanyeri. Alatan Nyi Imas nempok ku panon sorangan yen Sukma ayeuna geus hahadean deui jeung Nisari. Cantan saur Neng Imas teh ayeuna teh Sukma teh tos hahadean deui. Akur sareng mun akur deui sareng Nisari kitu nya ai. Cek Biwiwi bari mencerong ka Pak Sukarta nu harita kakara datang. Kakara rengse para mitra sadaya ngomong nyaritakeun ka aya Nyi Imas. Kawitna mah abdi ge bade teu percanten euceuh, namung bade teu percanten kumaha. Margi Imas dina dongkap sarta nyaritakeun kajadian nu kaalaman ku manehna. Bari jeung nyegruk ceurik narangsa sadarupa ceuh. Pak Sukarta ngajelaskeun ka Nyi perkara Nyi Imas. Ka Biwiwi. Munyak itu teh be lalampahan Sukmanya bet dua kleok kitu teu bubuguh eueuh cekeleunana lira pucuk angin katebak pucuk awi katebak angin. Ayeuna mah apa rek ka Sumedang hayang muguhkeun kaayaan kumaha cenah Sukma teh bet ngirakeun nya. Geus muguhkeun waktuna kawin geus muguhkeun itu yeuna bari sararea geus satuju geus doa. Nah, bet jadi kieu matak herana keur-keur apa mah ieu. Mang Nana menika kerot ngerasa keheul ku kaayaan alona. Jung manehna nangtung maksudna harita kene rek ini nepungan Sukma ka lembur Ciulur. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso, ngaso. Mitra kaum dangu,
Sakumaha nu kauninga mangnana menika kerot ngerasa keheul ku kaayaan jadi alona. Jung manehna nangtung maksudna harita kenerek init nepungan sukma di lembur Ciulur. Tapi kakarege jung nangtung kurunyung bah dira datang. Gancang mangnana jeung biwiwi nanyakeun, kaayaan sukma nu sabenerna ka bah dira. Naha bener atawa henteu sukma geus poho kana janji? Bari saterusna gap kani sari lanceuk terena nyianti. Meunang pananya tilu jadi adi, bari disaksian ku adi beuteungna jeung bapana, Neng Imas. Teu asa-asa deui barabat we bah dira nyaritakeun kaayaan sukma nu sabenerna. Nurutkeun sakanyaho manehna, kabeh dicaritakeun satarabasna bari eueuh nu ditambahan eueuh nu dikurangan. Malah basa Nyi Imas kaditu ge dibejakeun ka Mang Nana. Kaayaan sukma anu geus puguh rek ngawin ka Nyi Sari. Dicaritakeun ka Mang Nana jeung ka Pasukarna. Lain deui ngagebegna Mang Nana harita. Lantaran yakin geuning kitu kanyataan sukma anu sabenerna. Sedengkeun bah dira sareng sena ngadongingkeun sakur kaayaan sukma. Dumareda manehna sasadu ka Pasukarna. Abah teh nyuhunkeun dihapunten karamana nining teh nyuhun. Gile rumaos kaayaan punah teh wangkelang. Lancalinci luncat mulang ingkar tina tali gadang. Nyakitu we luak leok sapertos pucuk awi katebak angin. Sana istu diomongan, sana istu diwawadian. Namung nyakitu sukma teh estu mawa karep sorangan juragan. Kukituna nyuhunkeun dihapunten anu saageung-ageungna abah teh juragan. Nyangakeun rumaos abah teh lepat. Aya bari paos nyangakeun beung teuteukeun suku genteng belokeun ti korogorokeun. Nyangakeun bade disiksik di kunyit-kunyit bade dicacak di walang-walang ge nyangakeun. Abah rumaos lepat bade dikukumaha ge nyangakeun eta mah. Da bobot pangayon ti Mang Taraju aya di juragan. Atuh kanya kanana lagus kitu bukti na akam telain teng hajenan kena saga rupa pangorbanan nugis dipilampa kunana di dia. Tapi dah sukma nak bawa karep sorangan es tu akam gitu bisa naon-naon nana. Ya abah, aritos kantenan kitu ma abdi ge. Wah tiasa majar kumaha. Mung eta we kuteng keingin teh. Na kunaon atuh teu teras terus terang jang sukma teh ka abdi. Padamun terus terang ngeda mau anaon-naon, sakumaha bogona ge sakumaha micintana. Sigana pun anak teh moal dugi ka ieu. Morehe tayang bogoh ka anon teh. Heueum martosna mah mohon kitu lah. Kekerehe mah kumaksebatna teh nya. Suwun ngokohan anu teu bogohkeun kitu abah. Janten nya kitu teh we atuh da. Sok sanaos naon teh. Komo ieu teh acana ngahiji laki rabi. Anu tos ngahiji gaya nu pecah geni cek Pasukarna nyalahkeun kana sikapna sukma nu teu terus terang. Wow, ya juragan tadi jadi sebatkeun abah teh. Rumaos lepat. Nyangakeun eta mah kumaha juragan. Ieu mah kawas nu diberan linglung gaya nu jadi anak teh juragan. Da eta we sabaros nu linglung geuninganan. Teu puguh dina caritana ge. Teu eueuh bisa dicepeng. Mang Nana tuluy nyarita. Aji akang erana mana takui teh, mangkeneun. Tos kantenan apan urang teh baris nikahkeun barudak. Ari bae teh kieu kajadianana, era akang teh. Najan kitu nu mawi tiasa diakalan. Lantaran akang ngarasa heran ieu teh, ngadakna heran ngadak-dadak dadakan. Pokona mah make eta tuak leok kitu, pindah cai pindah tilumpangan sukma teh. Tos aya pangaruh sejen pangaruh kuat na ieu teh aji. Memang kawas dadak-dadak kanaker nya ika jajan teh heran bawa akang ini. Sigana sapama degan akang ning nana weunya bawa-bawa aya bucuk ti girang. Aya kasang tukangna da kitu. Kumaha kitu di parabudanna budak teh? Salengkeun bibi-bibi ngomong kitu nyangka di parabudan. Duh ka tuh ngan ieu mah kira-kirana gitulah. Bawa-bawa aya kasang tukangna. Ah. Ulah nyang kitu ceuk sareng di abdi mah teu percanten kana kararitu teh. Ieu mah nya sanes jodona we panginten keun lah. Susuganan si Nyai beunang diupahan mangga tuh ieu Kang Nana oge ka ieu Ceu Bibi sareng ka Abah. Abdi mah permios bade wangsul. Pasukarna geus puguh kitu mah.
kacinekan anak geus puguh kana kaayaan sukma nu bakal kawin ka Nyisari. Atu gancang manehanana pamitan. Ngaso heula para mitra, ngaso heula ngaso. Mitra sadaya, sanggeus pasukarta eueuh ti dinya. Bibiwi jeung Mang Nana katutbah dira neruskeun di obrolanana. Jadi manehna teh boga sangkaan boa-boa, anak kurang diparabunan kitu. Mang Nana tumanya ka Bibiwi nyusuetep sangkaan Bibiwi tadi. Numata kami mah boga sangkaan kitu ieu. Ya? Jadi sababna pangani Bibi boga sangkaan sukma geus kakeunaan ku parabun teh. Naon lantaran anak Nyi Wiwi cing caritakeun ka Akang? Ceuk Bahdira tumanya ka Bi Wiwi gancang Bi Wiwi ngajawab. Sukma teh apananna keur di dieu mah mani geus paheut naker rek ngawin ka Nyi Imas teh. Kalau manehna geus satuju rek dikawinkeun dina poe Minggu nu baris datang. Bari waktuna nganti ngalima poe deui ti ayeuna. Kari-kari ari manehna kalemur bet jadi robah pikiran, robah pamadegan. Tahal ieu nu ngajadikeun kaheran teh. Kukituna tegap di teh boga sangkaan boa-boa Nyisari jegesa main dukun pikeun mewet si Ujang. Ngarah bogoheun ka manehanana. Ngarah poho ka Nyi Imas. Tah kitu. Nyao perlu urang bukti keun aduh Nyi Wiwi. Urang talungti kade urang ulah suudon lantaran bisi goreng temahna.
Yang temenang we urang sudon atawa goreng sangka kasasama. Lantaran tadina akang teh bote boga sangkaan lamun kitu kaya Nyi Sari. Tapi leih mun memang ditalungtik mah perlu. Memang leres akang ku abdi gaya priyogi ditalungtik atuh. Najan kumaha lain teh satuju ka Nyi Sari tetapi ku ayana sukma geus puguh tadina rek kawin ka Nyi Imas. Bari geus nangtukeun poe kawin jadi leuwih teh satuju. Nya aja leuwih satuju. Dina kawinna teh sukma ka Nyi Imas. Lain ka Nyi Sari abdi mah. Atawa ka Awelian perkara geus kawin. Awet rek syukur henteu we teu nanaon meureun eta mah lain deui perkarana. Mun kitulah. Manehna kudu geuwat nepungan atuh anu sakira bisa dipuntangan tulung. Cek Mang Nana ka Biwiwi. Ngarepkeun supaya gagancangan pamajikanana nepungan ka jalma anu sakira bisa dipentaan tulang. Beres perkara eta mah keun kumaha abdi we Kang. Muga-muga sing hasil sareng eta akang kumaha. Lamun akang aya ka Sumedang teu bukan sukma, mun daekeun aja ka dieu. Ieu mending ulah wae ka ayeuna atuh yeuh mending engke lamun geus puguh hasil mah tatanya ka karaga dieu. Bareng nyaho kumaha hasilna? Ngan kudu ayeuna-ayeuna we lah. Hayang ngan kudu ayeuna-ayeuna teh ngarah wiwirang pasukar ta ka jahit. Atuh wiwirang urang bisa ka ubaran da kitu. Kitu teu naon-naon ngan dina balang siar teh lamun bisa jeungna. Lamun daekeun mah lah. Abdi mah hayang ngajak ka Nyi Imas ngarah manehanana yakinin kada kaayaan sukma nu sabenerna. Ya susuganan eta daekeun. Heuh ajak we atuh jeung manehna ka ditu. Perkara percayaeuna kana kaayaan urang jeung henteu mah eta mah kari kumaha engke. Nah susuganan e bener sukma ngajauhan Nyi Imas alatan parabun atawa alat jampe pamake nu digunakeun ku Nyi Sari ta kitu. Nya arek lah kumaha engke lamun engke we atuh abdi re bade nyimpen heula Nyi Imasnya. Terus nepungan ka Mama Sugi. Cik emutan abdi Mama Sugi mah tiasa dipuntangan tulung. Ku urang danget ieu teh kitu sareatna hakekatna ge. Nya kitulah. Urang muntang tulung ka anu kawasa kitu. Kumaha akang idinan mun abdi rek nepungan Mama Sugi di Kadungora bari sakandana nyampeun Nyi Imas? Aya teh cik wae atuh naha. Jeungna deui asa teu salah ari nepungan ka Mama Ajengan Sugi mah mana? Susuganan di hasilna bisa nyugemakeun. Ciga tuh geramiang ieu mun pengisu keneh. Bari sakalian nyampeuri Imas susuganan daekeun. Para wargi sadaya. Geus kitu mah Biwiwi init nialkeun salakina jeung nu jadi lanceuk. Terus leumpleumpang kebat kawetankeun. Rek nepungan Nyi Imas susuganan daek diajak pikeun balang siar. Rek nepungan Mama Ajengan nu sakira bisa dipuntangan tulung. Nyatana Mama Ajengan Sugih anu linggih di Kadungora wewengkon Garut. Waktosna Seep. Dugi ka dieu heula para mitra carios nyambung judulna nyaeta Duriat Kabawa Ajal. Mang Jaya sapere kanca ngahaturkeun rebu nuhun saketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Kelangkung saur bae carek. Dina mang dongengkeun ye dongeng kirang nyugemakeun hapunten kasuhun. Mana sapunya pegat simpai paturai tetepang deui wilujeng kantun bae permiyo.